si Acil teh. Ayo. Bantuan dua, bantuan dua. Ya lah ya sukuna ya. Yo. Hujan-hujan geus 5 poe leuh yeuh, petangkalan aing deuleu. Gararing kuatir. Gararing. Eh, Ngerang. Eh, Keur naon? Ya, keur nyiram kembang, pan katinggalina keur nyiram kembang. Hah? Keur nyiram kembang. Hebat Mang Dadang euy. Bawa Ya. kembang loba duit euy. Ya, dag, aing terek. Iya euy, majikan aing rek ulang tahun aing hadiah nanya euy. Hah? Pamajikan aing rek ulang tahun. Yo, Mang Dadang. Pamajikan reuneuh mah atuh pariksakeun ka bidan. Ka bidan pamajikan aing ulang tahun. Sia teh da eueuh majikan jiga kabur. Hah? Tungguan Mang Dadang, tungguan. Kedeung. Tungguan, tungguan kedeung. Kedeung tungguan. Kemana gitu? Si budeg. Abang kelimpatan deh. Nyambung aja nyambung si eta mah. Jek, hoyok ya. Mang Dadang ulang tahun we ayeuna. Hah? Hah? Eh, Mang Jek mah lain musabakoh. Mang Dadang bade ulang tahun. Kiraku urang sebagai empren teu dirayakeun mah. Anu benar kayak sia teh budak. Hah? Lain musabakoh ya ge. Anu benar sia teh budak. Yeuh, Madoyok, Mang Dadang poe ayeuna ulang tahun, ulang tahun. Ulang tahun. Lain musabakoh sareng dandu. Sanes. Nah, bener gitu Mang Jek. Hah? Bener gitu. Oh. Nah, kahuhu atuh. Aing ge bareto di banjur. Mang Dadang kok aing banjur. Hah? Tuh rayakeun. Budeg. Ya, oh, Mang Dadang ulang tahun. Ayo urang rayakeun. Ayo dan. Aing ge bareto di banjur kan. Ai kadangdutan mah beli arak eueuh duit aing mah juga lah mangilu. Hah? Aing pusing. Ya. Aduh aduh. Wah, lanjur. Selamat panjang umur, akan doakan. Selamat panjang umur, bahagia. Selamat ulang. Anania, pan ulang tahun. Pamajikan urang nu ulang tahun mah lain urang wa. Apa? Cek si budak. Ah, sia mah kapan celina anu sekecokan. Nah, saha tuh Mang Dadang nu bener na ieu nu ulang tahun? Pamajikan abi wa. Lis Kurniatin, lain abi anu ulang tahun mah. Aing barasik. Oh, pamajikan. Aduh, ini copet baru. Mana setoran? Hah? Setoran? Nah, bos. Setorannya mana? Bos, aduh nihil bos. Hari sekarang, pokoknya poe sekarang, hari sekarang nihil udah bos. Nihil nih, kamu udah 5 bulan nihil terus. Ya bos. Jangan ngajak dulu bos. Kamu anak buah saya bos, jangan begitu dong. Hah? Jangan mentang-mentang begitu, kamu anak buah bisa saya pecat kamu. Nah, tuh ada orang yang di motor. Itu yang di motor, kamu copet dompetnya, bawa ke sini. Gas tuh bos. Gitu dong. Ah, susah kalau jadi copet preman ini. Dipanggil bos saya, Pak. Dipanggil bos saya, dari berangkat. Ayo. Anak buah kan harus begitu, harus dapat dompet. Bos. Ya, mana dompetnya? Ini orangnya bos. Maksudnya Pak, bukan orangnya. Saya copet dompetnya. Saya mau dicopet. Ini orangnya bos. Orangnya mau dibawa. Dompetnya. Kamu udah copet. Bukan, maksud saya. Bukan, Bang. Woi, kamu bantuin dong. Hah? Single lu, single lu, single lu. Bukan sih, aduh, aduh. Woi, kamu bantuin dong. Ayo boga duit. Heuh, itu boga duit. Hayang duit mana? Heeh. Yo, aing berbicara. Erek. Oke, siap. Tenang. Dagoan di sekedar lo. Heeh, sok kalem. Kal, bos, Bang, bantuan. Naon sia sidik pararuguh pisan sia mah? Si Acil gebis keselap. Di mana? Di ditu. Ya, bantuan gua. Ayo tuh. Ya. Dah, Haji, geus kadarieu euy. Ya. Hah? Tolong. Mang Dayok. Mang Jack. Mang. Tolong ya. Si Acil, kumaha si Acil, nanti kumaha tuh? Eh kena suruh wah si Acil teh. Ayo. Bantuan wah, bantuan wah. Ya lah ya sukuna ya. Yo. Selap. Ayo. Ayo. Ayo tuh. Ya papisa sukuna yo. Yuk, coba ke rumah sakit. Aduh, aing bawa we kumaha anjing? Patuh duit, geus bawa we. Heeh. Ya teh aing 100 ya. Wah, nuhun, Pak. Nuhun, nuhun, nuhun. Aduh, Ya ya ya. Tah. Nuhun. Jing jing kuat kuat. Ayo nya, Wak. Wah. Ka ditu atuh sia nang kumaha? Oh, salah. Ah, si kehe nalak-tak pisan atuh tataekan nya. Oh, letik-letik deh. Aduh, teuing. Cil, menang Cil. Sabaraha eta? 250 Cil. Heuh, sok bagi dua. Ya, mana hiji? Aing hiji heuh. Heeh. Ayo. Maha ieu Cil. Geus ku tu urang atuh nya. Ieu keur urang hiji heuh. Ieu ke mana hiji? Tah, ke mana hiji yeuh? Ieu urang punya sakieu. Heuh, geus sakitu. Aduh, Ah. siap, baik. Ide aing eta mah Cil. Mantap. Eh, ke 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 ieu. Aing menyelap si itu nu menang loba. Coba ieu duit, anjing, duit mainan ieu mah. Anjing.